ikut event atau ikut perlombaan tingkat kabupaten dan tingkat provinsi. Mana tepuk tangannya? Tingkat provinsi yang mewakili Kabupaten Karawang yang dilombakan se provinsi atau nasional? Nasional. Tingkat nasional. Wih, mantap. Berangkat dilombakan tingkat nasional mewakili Kabupaten Karawang. Adalah urang ngahibur di dieu nya dina raraga pelepasan dan perpisahan aja. Oh, laras pisan mah. Oh, ngawiljengkeun we ka siswa-siswi SMP 1 Rengasdengklok anu parantos lulus, mudah-mudahan aranjeunna sing jadi siswa-siswi anu takwa ka Gustina. Amin. Taat ka agamana, taat ka rasulna, taat ka ibu ramana, taat ka guruna, sing janten anu taat ka pamarintahanana. Amin. Tah eta. Ai cek bahasa agamana teh mah atiullaha wa atiur rasuli wa ulil amri minkum. Naon eta teh? Sing jadi jalma soleh sadayana nya. Oh, leres. Sing saroleh sadayana siswa-siswi SMP di Rengasdengklok nya. Ngan kade. Ulah kena-kena hayang soleh dari diganti ngaran jadi soleh. Dadang jadi soleh, Maman jadi soleh, Asep jadi solehnya. Dan kacalatan di pabulina. Heeh. Sok kecobaan ayeuna sa SMP 1 ngaranna jadi soleh kabeh. Jadi lieur kitu. Heeh. Muridna si soleh, guruna si soleh, satpam si soleh, kan caraka we lain. Si Wawan. 150, 150. Aduh. Aduh, ya usahanya. Budak tuh, budak. Kunaon tuh? Nya orang tanyanya. Dek, tadi dek. Alah, Amang. Hayang jajan, Amang. Ah, iya budak sahanya jual hayang jajan we. Iqbal eta teh. Ya. Ayo jang teh dibekalan kumaha ieu teh jual minta jajan. Ye dibekalan. Nah, atuh dibekalan mah kurang keneh kitu. Ih batur teh ya. Emang sapoe dibekalan baraha? Baraha? 40 juta mah. Buset. Ai sia jajan naon 40 juta beak sapoe. Ih batur meuli ayam bakar dibakar jeung warung-warungna. Yo, saha ngaran ujang teh? Ngaran uing. Heeh. Kasih tahu nggak ya? Oh, jadi gua harus bilang wow gitu. Lam mim nun waw lam alif hamzah ya. Oh, eta mah wau. Wau mah nutupan irung. Eta mah bau. Ai bau mah di mana urang geus ngadahar teh sok cuci mulut buah-buahan. Eta mah cau. Cau mah di mana urang kaseblok kaselok sok nginum cau. Eta mah cai belakuk. Kolot-kolot teh nyaho aing ampun. Sorry jang aduh. Ampun. Oh, ujang teh saha ngaran? Ngaran uing. Heeh, ngaran maneh. Ngaranna anu panjang anu pondok. Bae nu pondok. Pondokna nu ti indung nu ti bapa. Bae nu ti indung. Indungna indung asli indung tere. Bae indung tere. Indung terena nu di Cikangkung apa di Katalan? Nah, goblok sih nu loba-loba teuing. Oh, da teh bapa uing kawin wae. Oh, sok saha ngaran ujang? Ngaran uing mimitan dek tungtung naki. Deni. Tah, benar. Eh, ongkor jeung buta sia mah. Da, tidak, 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 tidak. Do, tidak, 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 tidak. De, bisa jadi, bisa jadi. Dewi, Dewi mah awewe. Mana lalaki, insya Allah. Eh, oh iya, lalaki insya Allah nya. Heeh. Saha, saha ieu, urang geus lieur ieu. Mimitina de tungtungna i naon? Entuy. Meni jadul tahun 2002 genep ngaran entuy. Yo. Ngaran mah atuh Jero Kawas. Bang, bang kolot-kolotna engkus ngaran mah. Heeh, alus ngaran mah ieu mah naon entuy anjing teu ngeunaheun geuleuh aing mah ngadengena ge heeh. Geuleuh ngadengena ge entuy anjing. Heeh. Kabayang mau jadi kepala sekolahnya. Heeh. Selamat datang Bapak Kepala Sekolah, Bapak Dokter Atus entuy anjing teu ngeunaheun. Bantu ingat nyebut atos teu tepatna ujit ngadengena heeh ngewa. Heeh, dewek mah daripada bere ngaran entuy paeh dewek mah. Aya we nya. Oh itu cenah si entuy gelut. Jeung saha? Si Jepri. Oh dah si Jepri mah kasep jaba kasep bisa anu geulutna. Naon si entuy mah? Itu cenah si entuy direbut ka bogohna. Bisa apa si Jepri cenah. Oh si Jepri mah kasep. Ieu mah naon entuy? Pantes ieu mah entuy. Naon entuy aing mah? Heeh. Itu cenah aya aya anak ucing cenah. Sia ngaranna entuy tah pantes. Pantes anak ucing. Aing maneh anak ucing anak jelema. Nya anak jelema. Nah ngaran nah ngaranna entuy nya kumaha aing we sia teh oh. Da kieu-kieu ge aing makhluk pangairan. Pangeran sia teh. Heeh. Anakna we ngaranna entuy komo bapana ieu kaluaran baheula. Jadul pisan jiga mah jadul saumur jeung motor CB ieu. Ya ari bapa sia ngaranna Iqbal. Anjir. Iqbal. Iqbal gaul bapana nya. Ari anakna entuy anjing ngewa. Eh sugan ti indungna sugan nya indungna goreng. Ari indung sia ngaran indung Salsa. Anjir. Indungna Salsa, bapana Iqbal, ari anakna entuy. Ampun teu pararantes entuy sia teh. Ai entuy geus sakola, ek naon sakola? Bupati geus aya, camat geus rea, gubernur, presiden geus aya, rek naon sakola? Ye, sakola mah lain ngarah jadi pejabat, ngarah pinter, ngarah jadi sarjana, atuh naon sia teh loba wawasan. Sarjana, sarjana naon sarjana? Sarjana diadukeun jeung maung ge eleh sarjana. Cacakan maung teu tamat SD SD aja. Wage lo budak teh nya. Ampun, aing ngaji mah osok ari entuy teh. Nya osok atuh. Eh syukur. Unggal sore. Eh halus, sapatuna ge halus, eta mah pulsa belagu. Teu bisa ngabedakeun mana ngaji mana pulsa. Di budak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wanyir. Lain wanyir goblok alus teh. Sok babarengan Allah kitu. Heuh atuh tah bukan wae. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Itu kudu maksakeun teh hoream mah lah. Ye. Serba salah sia mah anjing. Alif jabar A. Oh, diajar Iqra meureunnya. B jabar ba, T jabar da. Dibaca Jakarta. Ye, abata sia teh. Di mana-mana ge eta mah dibacana abata. Abata teh teh mah. Oh, abata sia teh. Ye, aya diajar ngaji teh sing bener ujang teh. Ka ajengan, ka ustad, ka kiai supaya bisa mamatahan ujang, supaya salamet dunia akhirat, kena asup surga. Ai surga teh naon mah? Surga teh tempat kanikmatannya. Hayang amang ih ka surga, ka surga kumaha pagawean urang, ka neraka kumaha pagawean urang. Ai amang paya yang ka neraka apa ka surga? Hayang karya busana aing mah. Iis dulu coba AC. Heeh, sakola oh ujang teh. Oh, pas ayeuna siswa-siswi SMP hiji pas lulus nya. Heeh, kari ngalanjutkeun deui ka SMK SMA na. Heeh, atuh mangga we ge bebeja ka bapak. Oh, bebeja gitu bebeja. Heeh, bapak yang sekolah bapak. Eh, si Dawala ka mana nya si Dawala? Oh, lah. Oi. Ayo lah. Heeh, lah. Jang. Jang. Jayanti ah. Minta Jayanti. Arek pamit ujang letih ngariring bapak Aya naon aka ieu teh? Si eta make jeung nanya aya naon. Pan teh keur acara pelepasan dan perpisahan lah teh. Oh, ieu teh acara pelepasan dan perpisahan. SMP hiji ieu teh. Heeh, sia ka mana wae karak datang. Biasa urang ngabohongan di tukang. Heeh, lah. Oh, tuh aka tuh deuleu tuh ke siswa-siswi SMP hiji tuh ayeuna lulus. Teh kos aka baheula sakola teh ngan di kelas 2 we, di kelas 2. Teu naik-naik. Saudara, dewek mah teu naik soten lain gara-gara baduk, lain gara-gara nilai dewek. Malahan ku dewek diancem saha-saha nu wani ngaluluskeun dewek diteror imahna ku dewek. Oh, kunaon kitu? Guru dewek geulis ya ulah. Ya buset.